Nah, Gang Monas. Terus balik ke Haji Ade. Tah mun nyieun watang ta batu dinya tah. Asup jadinya tah. Watang batu di sininya ngawatangan tah jalan dinya belah ditu tuh. Jalan eta lempeng batu akik. Iya, ha, ha. Loba anu eta ge bacan dinya daraga. Murah. Batu bacan. Nah, batuan nu ieu euy nu leutik. Geus jadi eta mah kom batu bacan. Paling mahal ge pegu. Watangna unggul. Emang dia tinggal make ieu mah iya. Pangleseran dia aduh tah leo tah sok meuli sampai di dinya urang. Beli pulsa dinya nih. Nah. Leo Leo.